Bismillahirrahmanirrahim. Hadun nafsi ari bagian nafsu fil maksiati dina maksiat. Kazina seperti zina eta dohirun jaliyun, dohir tur pertela. Wa huwa ta'ritu dohirun jaliyun te eta iltizaduhu ngeuneunahanana itu si jalma biha dina itu maksiat. Fa innaha mangka sanyana itu si nafsu eta la tatlubu teu nyupri nafsu min kati anjeun at-talabusa kana tumandang bil maksiati dina maksiat illa li ajli ayat taltada angin karena arah-arah enak-enakan itu si nafsu biha kalawan itu maksiat payasulu mangka hasil laka ka anjeun alwibalu cocoba wan nikalu jeung siksa wahadluha sareng ari bagianana itu nafsu fit taati dina taat eta batinun khafiyun batin tur samar layat lu ente ningali alaihi kana itu haddun nafsi saha illa arbabul basair angin pirang-pirang jalma anu boga panempo hate. Bagian nafsu teh aya dina maksiat, aya dina taat. Ari bagian nafsu dina maksiat mah jelas eta mah. Tapi lamun dina taat mah sulit lah. Eta mah batinun khafiyun, batin tur samar eta. Jero artina kudu perlu teuleum heula. Hayang apal bagian nafsu dina salatna teu bisa ningali iwalti anu hatena caang nu bisa ningali kadinya mah kana hadun nafsi fit taat mah atak aya jalma anu salat subuh karasa nikmat wah ayeuna mah salat teh nikmat teh subuh teh ya cek hatena piraku aing teh ke surga nya. Padahal nikmat sote dina salat pena nu ngamakmumna 2000. Nepi ka maca surat mah ge diganti ku surat Waqiah mah. Lamun salatna aki-aki unggul mah opatan di tukang kulhu ge ditilep. Eta hadun nafsi teu karasa, rasaan teh hebat teh. Aing nikmat salat subuh tadi mah ya. Pan ari cirina ditarima amal teh halawat cenah. Lamun dina amal nikmat tah eta ciri ditarima amal. Tadi nikmat teu karasa padahal nikmat teh nafsu lain hate nu nikmat tadi teh. Itu beda kan anu ngarasa nikmat hate atawa nafsu beda. Itu lamun hate mah nikmatna teh dina perkara anu aya derajat cek Allah. Lah eta nikmat teh. Ari nikmat nafsu mah dina perkara sesuai jeung kayang manehna. Kitu. Eta hadun nafsi fit taat. Samar eta mah teh. Nu paling terhungkul anu apalna ka dieu mah. Aya perbedaannya halawatna. Ari halawat nafsu mah nu sesuai jeung syahwatin nufus. Lamun bunga perkara sesuai jeung syahwatin nufus teh eta halawatna nafsu. Betah salat teh sebab ditempukeun batur. Ari keur batur mah teu betah. Entak aya nu naroskeun cenah Kang abdi mah mun ngadengen maca Quran shalawat sok ceurik. Ti kieu teh cenah nu ceurik teh tina akal atau tina nafsu ya teh. Ah keur dicobaan mah cing teh engke maca shalawat keur batur sare sorangan ceurik teu.
mun keur eueuh batur mah teu ceurik, ari keur aya batur ceurik teh eta nafsu eta. Kalamun keur sorangan ge ceurik ieu mah tah, eta moga-moga akal eta mah. Anu ceurikna teh. Kieu ye, ari nafsu mah didamelna tina alamus sufla, ari akal mah didamelna tina alamul ulya. Lamun perkara nu laluhur bunga hate, teh eta hate anu asli hate. Seperti non bunga ku pedah dina salat aya khusyuk. Bunga ku sabab naon dina salat urang aya muraqabah. Tah lamun bunga ku perkara nu aralus, nah eta bungahna hate. Itu. Lamun bungahna ku perkara anu harina sabab ari nafsu mah dijieun tina ti alamus sufla. Jadi ya resepna kana handap. Jadi perkara nu dijieun ti luhur resepna ka luhur. Ari perkara nu dijieun ti handap resepna ka handap. Gitu. Lamun karena batur apaleun jadi ngeurna. Karena batur teu terangeun hate jadi teu betah. Ta eta hate pinuh ku syahwat nafsu. Wadzalika tahari itu nugis ditutur eta li anna fit taati karena sanyana eta tetep dina taat masyaqatan aya karipuhan alaiha pikeun itu nafsu dina taat teh aya karipuhan pikeun nafsu ripuh tah matak nafsu mah kudu dibebenyokeun wae. Wah. Namun ibadah kanyawan ku batur bunga hate betah tan nafsu. Nafsu mah dina taat ripuh kan, dina zikir ripuh nafsu. Fa iza amarutka maka di mana-mana marentah itu nafsu ka anjeun. Tah di mana-mana nafsu marentah ka anjeun. Pihak karena itu taat atau karena maksiat mana karena taat ya dina taat ya keur nyaritakeun taat ya kan itu taat lam ta'lam maka teu nyaho anjeun hadoha kana bagian nafsu pihak dina itu taat illa ba'da tabtisin angin sabada mulitik moal nyaho kana bagian nafsu dina taat kecuali sabada mulitik nalungtik naliti ditaliti. Batur perang, buru-buru milu. Wah, aing hayang milu perang ya. Nah, itu perang teh bagian nafsu atau bagian akal? Anu ngadorong perang teh akal atau nafsu? Taliti teh tujuan perang ke mana? Oh, tujuan perang hayang menang ghanimah. Matak perang nanti lamun kira-kira menang, kaharup sebab ghanimahna ngarah gede. Mun kira-kira rek eleh kabur desin paeh. Tah eta nafsu eta. Itu. Maka cirinya hadun nafsi fi taat mah kecuali kudu ditalung ti heula. Pakot duriaka makanya taningalikeun itu nafsu ka anjeun. Anna hadoha karena senyana bagian itu nafsu piha dina itu taat eta at-taqarrubu dumeus ilallahi ka Gusti Allah wa fil batini jeung dina batina laisa lain lah tepan itu nafsu teh dan hadun bagian illal iqbalun nasi angin mah dipana manusia. Nah, maka eta nafsu nemongkeun ka anjeun kana senyina bagianna teh naon? Bagian nafsuna teh taqarrub ka Allah. Dohirna tapi batinna mah lain. Itu supaya jelema percaya ka anjeun, alaika ka anjeun. Nah,
Wastiharuka jeung kasohorna anjeun bainahum antarna itu nasbis sholahi kalawan gawe kemaslahatan. Jadi getol ibadah teh ngalah kasohor ku jelema, aing teh tukang amal soleh ya. Kulantaran tukang amal soleh sugan we percaya jelema teh kawing tah gitu. Eta hadun nafsi fit taat. Dohirna taqarrub ka Allah itu. Tapi hakikatna nyang hareupna beungeut jalma ka manehna. Waman sing sah jalma hasaban ngitung-ngitung siman nafsahu kana nafsuna itu siman waraqoba jeung ngintip-ngintip siman khatirahu kana kertegna itu siman tabayana maka pertela lahu ka itu siman naon misdakun bener hada kudu maham anjeun kana ieu perkara lamun hek urang amal soleh sok talunti ku urang taliti naon sebenarnya hakikat tujuan hati teh engke bakal kafaham. Wa bunda watuma jeung ari ngubaranana perkara yakhfan samar itu mah. Ai zawalu hududiha tegasna ngaleungitkeun pirang-pirang bagian itu nafsu itu al khafiyati anu samar eta so'uba sulit naon ilajuhu itu nambaanana itu mah li'annahu karena sanyana itu perkara teh eta yahtaju satnyata itu ilaj kadinya li'annahu karena sanyana itu ilaj eta yahtaju butuh itu ilaj dikotin karena kecerdasan kecermatan udah dikotin wa pahmin jeung paham wa nufudin jeung lulusna wa nufudi idrokin jeung lulusna pamanggih. Nah, rek namaan hadun nafsi dina taat teh sulit teh kudu merlukeun kecerdasan eta. Itu merlukeun pahmi anillah. Lamun teu paham ti Allah mah moal apa? Moal apa? Carana kumaha nambaanan. Ahlul basairi mangkari ahli maka ari jalma-jalma anu ngarugaan panempuh hate eta himuna itu nganggap penting yatahimuna nyangka salah itu si ahlul basair nupusahum kana nafsuna itu ahlul basair itamalat di mana-mana condong itu nafsu ila ibadatin kana ibadah minal ibadati tina pirang-pirang ibadah. Lamun nafsu ngadorong urang cek nafsu salat saja buru-buru ka ditu talungti kade ya nafsu ni tah salat teh ka aing pada pimeto halna aing aja daek sete eta nafsu akan jerumuskeunna gitu kepentingan manehna ngarang engke dina salatna ria di ditu mentak di tah salat buru-buru salat campung loba jalma tuh ngaranyawan maneh tukang salat tah eta salat didorongna ku nafsu itu diteliti awas nu matak jalma anu cerdas hatena mah anu ahlul basair teh jalma anu boga panempo panon hate jadi hatena beunta jalma nu hatena beunta mah tara nyangka bener kana nafsu mah nyangka salah wae boro-boro nitah maksiat nitah alus ge itu ari ti nafsu mah akibatna goreng no matak lamun hek didorong ku nafsu luruskan heula niat matak cek Kangjeng Rasul perang anu dihitung badak teh perang ngalawan nafsu di saat kita meluruskan niat sebelum mengerjakan amal soleh eta perang akbar teh eta perang nu gede sabab nafsu sok mangaruhan dina amal ka urang imam ikhlas tah rek salat teh lamun pamajikan nyaram salat wah meureun tah balik mah ka mitoha tapi ari geus dipangaruhan nafsu mah nepi ka masjid ria teu karasa padahal ria teh pangaruh nafsu teh supaya amal urang ulah aya faedahna keur urang
taliti. Jadi lain ulah tuluy amal solehna tapi benerkeun heula hatena niatna. Di mana nafsu anu mimpin dina amal urang. Nah gitu. Idza malat di mana-mana condong itu nufus ila ibadatin kana ibadah minal ibadati tina pirang-pirang ibadah. Wa yabtasuna jeung mulitik-mulitik itu ahlul basair an sababi mailihim tina sabab condongna eta si arbabul basair ilaihi kana itu naon kana ibadah teh gitu. Jadi di mana condongna eta si nafsu kana eta ibadah teh taliti heula kurang. Ka ade anu nyondongkeunana bisi nafsu atau ilaihi teh kana amal, kana amalannya yang dicir logatna teh. Mulitik Abu Basair itu di mana nafsu condong kana amal. Fa in kana mangkalamun kabuktian itu mail teh tah mailihim ilaihi eta li haddin karena bagian min hududiha tina pirang-pirang bagianana itu nufus atau nafsu tarokuha maka naringgalkeun itu albabul basair akan itu hudud. Di mana dina ibadah nafsu menta bagian geus langsung tinggalkeun eta naon kudu di nafsi teh. Jadi lamun salat urang ria lain kudu salat eureun tapi ria anu dipikeun ku urang. Supaya riak da leungit kudu ngalap cukup ku panguninga Allah. Teu perlu aing kanyawan ku jelema ibadah nu rek ngaganjar lagi Allah. Itu ibadah lagi ka Allah maka cukup Allah uninga. Jelema teu nyahoan ge teu perlu nyahoan jelema mah. Itu. Alaju atawana ngubaran itu ahlul basair nu pusahum na pirang-pirang nafsuna itu si ahlul basair fi halifa aliha dina tingkah migawena itu ibadah ta dina keur migawe ibadah teh nafsu di mana ngaganggu ubaran kurang nafsuna itu teh tang ubaran nafsu teh termasuk kana naon kana mujahadah jeung riyadhah merangan nafsu nu mana nu kudu diomean nafsu ammarah jeung nafsu lawamah. Nafsu ammarah nu sok ngajak anu loba marentahna kana maksiat, nafsu lawamah nu sok nyaca diri dina nalika doraka. Tapi migawe kana eta doraka, eta nafsu lawamah. Nafsu mutmainnah, nafsu anu tentrem dina ibadah. Jadi dina ibadah teh betah nafsu mutmainnah. Mata kalau disaur ku Allah asup ka surga teh nafsu mutmainnah gitu. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah turji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli jannati. Ari urang ibadah make nafsu ammarah tina ibadah yang asup ka surga mah bisa. Jadi kudu nafsuna nafsu mutmainnah. Ari nafsu mutmainnah mah anu tentrem dina ibadah teh betah. Mentaka ya halawat, tapi halawatna akal. Mantak aya keterangan al imanu sahihu nurun. Ari iman nu bener teh eta cahaya. Wa fi nurihi al halawatu. Dina jero cahaya teh aya halawat, aya nikmat dina ibadah. Nah, lamun iman urang sahih, mun iman urang teu kacampuran ku musyrik, ya maka dina ibadah teh halawat. Wa fi nurihi al halawatu fil ibadah wal hisnu aya benteng dina doraka. Jadi doraka embung sorangan. Jadi lamun aya iman dina hate rek doraka teh sieun teu wani embung we jadina. Lamun kana doraka resep jelas iman urang wer soheh eta teh. Tah kitu. Wa fi nurihi al halawatu fil ibadah wal hisnu wal zikru. Ari iman teh nur dina jero nurna teh aya zikir. Matak jalma anu imanna sohe zikirna mudawamah. Lamun imanna guer sohe sakapung eling sakapung henteu. Jadi kumaha wae keur kakuatan eta iman. Gitu.
hatta takuna sehingga kabuktian. Itu ibadah teh eta kholisatan anu ikhlas lillahi karena Allah. Lillahi teh milik Allah, ikhlas teh beda-beda. Ikhtilaful masayyi fil ikhlas, perbedaan para guru-guru urang dina masalah ikhlas nepi ka 11 perbedaan. Beda-beda nu nerangkeun ikhlas teh kan. Beda-beda. Mata kan ikhlas teh aya ikhlas abidin, aya ikhlas muridin, aya ikhlas salikin, ikhlas wasilin, ikhlas arifin. Beda-beda ikhlas teh. Aya anu ngamaknaan ikhlas teh teu boga tujuan kasalian Allah. Eta ikhlas ngaranna. Jadi lamun hate dina ibadah aya tujuan kalian Allah, maka eta teu ikhlas. Jadi ikhlas teh bersih hate tina boga tujuan kalian Allah. Aya nu ngamaknaan ikhlas teh bil ikhlas jan kasifu anal fa'il huwa Allah Ta'ala. Ku sabab ikhlas teu aya nu kasaksi ku manehna, teu aya nu boga gawe kecuali Allah. Eta ikhlas teh lillah teh lil milki nu Allah. Lamun salat ngaku aing salat boga aing boga salat. Nu matak Allah kudu ngaganjar ka kuring da kuring boga pagawean salat. Eta lain ikhlas sabab di aku ku manehna. Ari ikhlas mah lillah nu Allah. Teu ngaku boga gawe kuring mah sakadar digerakkeun ku Allah, dibisakeun ku Allah, maka ningali pagawean salat dina dirina teh eta teh nyaksi kana sifat jamal Allah. Lain diakukeun ieu ibadah nu kuring. Lamun ngaku yen ieu ibadah kuring eta teh ikhlas, teu lillah ngaranna. Jadi lil milki lil has ikhlas nu bener. Nu Allah. Urang boga pinter nu Allah. Urang bisa salat, ya bisa salat nu Allah. Eueuh nu urangan. Artina salat nu dipigawe ku urang ieu timbul tina sifat jamalna Allah, lain dohir tina kabisa urang jeung kemampuan urang. Diakukeun we aing bisa salat. Eta henteu lillah eta teh kitu. Matak beda-beda maknaan ikhlas teh. Gitu. Aya ikhlas ibadah hayang surga mung ka neraka, ikhlas ngan ikhlas abidin. Itu ikhlas muridin ayeuna dina ibadah ngalobakeun ibadah supaya terusul ka Allah, lain hayang surga lain hayang neraka. Eta ikhlas muridin. Aya ikhlas muhibbin. Ikhlas muhibbin mah ijlalan wa ta'ziman li annahul akhlun lidalika. Ibadah entah yang naon-naon kuring mah dina ibadah ngagungkeun Allah we nu agung. Sabab kewajiban kuring nu hina ngagungkeun nu agung. Eta ikhlas muhibbin. Eta nu sok dinisbatkeun ka Siti Robiah Adawiyah. Awewe anu luhung dina sifat kawalianana, dina pangkat kawalianana Robiah Adawiyah. Cek para ahli tasawuf Robiah Adawiyah teh legenda tasawuf. Jalma nu hebat dina kama'rifatanana. Lamun urang asup ka bumina Siti Robiah Adawiyah bakal aya katingali dina sisi sajadahna seueur cai awur-awuran. Tantu urang boga sangka bahwa eta cai teh tilas wudu wengi Siti Robiah Adawiyah. Padahal sanes tilas tobat ceurigna eta cisoca Siti Robiah Adawiyah. Nepi ka Robiah Adawiyah mah teu apal urusan dunia, rek boga salaki ge embung, sieun kaganggu ibadah ka Allah. Matak ditanyaan ku ulama ge, moal boga salaki loba kasusah, jam loba kasusah mah bor-bor yang boga salaki. Susah naon Robiah? Loba kasusah we sok bejakeun ka kami. Sugan bisa nulungan. Cik Robiah, kami teh susah. Asup ka kubur ditanya ku munkar nakir rek bisa ngajawab atau moal. Cek ulama, saya ngajawab eta mah. Lamun ke dibagikeun buku catatan amal ti kenca atau ti katuhu kuring dari mana? Teu bisa ngajawab deui ulama teh. Matak moal boga salaki cenah kuring. Robiah Adawiyah teh aya dua, aya Robiah nu kungsi kawin bari beunghar. Aya Robiah Adawiyah anu fakir anu pangkat kawalianana hebat. Boga dahareun sapiring deui
jeung cai sagelas. Jawab puasa ongkoh. Eta dahareunana awuran kadupak kucing. Cek Siti Robiah ahkeun bae da aya keneh cai dahareun oge. Pas arek nyengeutkeun lampu da poek kadupak ku leungeun sorangan awuran cai ge. Cek Siti Robiah, Gusti rek dikumakeun deui ya diri abdi nini bari geus ripu. Ku Gusti rek dikumakeun deui, langsung datang hati pakekat. Robiah, maneh hayang dunya? Ku kami dibere samaksud kami, tapi aing rek nyingkah tina hate maneh. Artina Robiah jadi ahli koplah. Langsung tolak tilu jeung dunya teh Robiah. Tidinya mah geus Robiah mah teu nguruskeun urusan dunya. Padahal urut amat jama belian tadina. Matak maut ditanya ku Munkar Nakir, Robiah mah teu ngajawab. Saking naon? Saking ma'rifatna ka Allah. Man rabbuka? Cek malaikat, cek Robiah adawiyah. Malaikat bener maneh teh tah nanya kitu ka kuring ku Allah. Aing mah teu percaya cenah. Nah, mah kita percaya Robiah, manya Allah teh nyahoeun kana hati aing cenah. Sehingga kudu nanya heula anjeun ka kuring. Ya, uing keur di dunia dina hate eueuh nanaon Allah hungkul. Komo geus kabarjah ayeuna ditanya man rabbuka. Tetulus nanya malaikat geus sakitu. Oh, artina teh jawab mah balas makrifat ka Allah. Manya cenah aing kudu ditanya heula ku Allah lah. Manya teh nyahoeun kana hate uing. Urang ngarewas ditanya ke di kubur. Anu rarewas ka kubur mah teh jarah Allah. Maot teh rewas asup ka kubur teh. Tanya man rabbuka ari keur di dunia lempang suku aing nu bisa. Tuluy menang duit, menang aing. Malak pare di sawah datang ka imah tah menang uing ke pamajikan. Ada datang ka kubur ditanya man rabbuka, pan rawas itu. Nu teh nyaho Allah ka anu ka kubur baringung mah. Anu nyaho Allah mah teu bingung kubur. Ditanya di kubur, naon ke kudu ribet cenah ditanya di kubur. Man rabbuka? Lah malaikatnya nyahoan teuing sia cenah. Nyaho mana maneh jeung aing ka Allah tisok. Wah, anu ngalawan kitu batur mah. Saking nyaho ka Allah. Anu teu nyaho Allah ngadeg-deg ditanya man rabbuka. Nu nyaho Allah mah tenang we ditanya. Ari nu nanya sahanapeun reuwas mah. Moal jenderal ditanya ku kopral. Reuwas mah. Moal. Ayeuna santri anu geus 10 tahun ditanya ku santri nu kakara datang. Urang budak SMA ditanya ku budak PAUD reuwas mah. Kang rek nanya saok sia nanya naon ka aing. Da geus kaukur. Paling nanya ge 3 jeung 3 PAUD mah bener. Moal nanyakeun ilmu vulkanologi moal. Budak PAUD matak sok ek nanya naon sia ka aing. Gitu ya. Nu teh nyaho Allah reubas ditanya teh. Mata kudu nyaho Allah ti ayeuna ti dunia mula. Datang ka kubur moal reubas ditanya. Aing mah can ditanya ge geus ngajawab Allah Rabbi suku lempang, Allah nu ngurus suku aing. Aing bisa, Allah nu ngabisakeun. Ti dunia ge geus kitu ayeuna. Eueuh salian ti Allah aing kabeh. Mata dina hate Allah hungkul. Allah teh geus jadi dikir nu baku. Allah nah teh. Allah teh jawaban sakabeh pertanyaan. Orang keur lempang ditanya ku Allah, sanu ngalempangkeun maneh? Allah. Maneh teh boga duit, sanu bogakeun duit ke maneh? Allah. Maneh hirup, sanu ngahirupkeun maneh? Allah. Jadi dikir cukup Allah. Jawaban sakabeh perkara. Anjeun jadi jalma beungar, sanu ngabeungeurkeun maneh? Allah. Ngejawab langsung sakabeh pertanyaan dijawabkan hiji, Allah jawabanana. Kan ari guru bab Allah mah kudu ka guru mursyid. Salian ti guru mursyid mah moal nyahoeun Allah. Nyahoana nyaho maeusan paling ge nyaho maeusan mah beda pan jeung nu nyaho kacida. Mata hirup hayang salamet mah dua syaratna, hiji ulah salah milih guru, kadua ulah salah milih babaturan. Itu. Cek sapalih mah tilu, katiluna ulah salah niat dina ngaji ka guru mursyid. Tilu salamat anjeun dunia akhirat.
Kama seperti perkara waqa'anu tu kejadian itu mah libadihim kasawarina itu albabul basoir. Anahu sanjana itu ba'dun. Eta hadasathu anyar datang ka itu ba'dun. Naon nafsuhu itu datang bae maksudna mah hadasathu. Datang ka itu ba'dun naon nafsuhu, nafsuna itu ba'dun. Bil khuruji kana keluar ilal ghazwi kana perang. Kejadian ya ka ba'dul hukama ka ulama anu nyaho Allah, sebagian ulama anu nyaho Allah didatangan ku nafsu. Perang maneh cenah ka ditu. Ah gitu. Menjakan perang wadharat jeung ngadohirkeun. Itu si nafsu ngadohirkeun. Si nafsu teh lahu ka itu ba'dul hukama anna dalika itu sanyanyana itu khuruj ilal ghazwi teh eta lillahi taala Allah taala karena Allah taala. Si nafsu ngabejakeun maneh perang sia teh ikhlas dina perang padahal mah dijurungkeun ku nafsu. Papati sama kamulitik-mulitik itu ba'dun. Lalu ditalungtik faidan dinalikana kitu wa ari itu khuruj teh eta li ajli antas tariha. Itu. Karena arah-arah yang reureuh itu si nafsu minta abil mujahadati tina capekna merangan eta si nafsu. Tina capekna mujahadah ya teh. Oh. Aingan. Sok aya pan jalma tukang dagang. Aing cenah aya mah rek nyekal tasbih di masjid. Itu padahal perdaganganna masih kena maju. Rek nyekal tasbih di masjid aya malah moal usaha cek manehna. Padahal ku Allah diparentah muktasibin. Hayang pindah kana mutajarridin. Jika nama hebat pan, tukang ngurus dunia rek ayeuna rek ibadah di masjid nyekal tasbih. Subhanallah, subhanallah. Eta samarna nafsu. Padahal eta kituna teh ditahan nafsu. Jadi geus capek usaha di pasar, aing asa mending keneh pas ajengan nyekal tasbih di masjid. Ngan dalilna itu rek ninggalkeun dunia, rek getol ibadah ka Allah, icing di masjid. Ari kiai mah wicing di masjid nyekel tasbih bari wusul, ari manehna mah sabenerna mah lain hayang ibadah ka Allah di masjid, hayang eureun dagang da geus ripuh. Bener. Jadi atuh kitu mah nyumponan ka hayang nafsu. Jiga nu halus nu mata sanajan tina pindah tina ngurus dunia kana tajrid teu halus ari dorongan nafsu mah. Itu teu halus min syahwatil khufiyah. Tina syahwat nafsu anu samar. Pana aya nu kitu, aing nyekal tasbih di masjid cenah mah. Padahal mah eta teh geus ripuh. Aing asa pikir-pikir ripuh euy hayang senang. Ngan lamun hayang senang cicing itu pugu-pugu teh ka masjid pamajikan nyarekan. Ari ka masjid mah nyarekan ka aing da keur ibadah di masjid. Mau padahal mah nu bukti mah neangan senang, lain rek neangan ibadah ka Allah lain. Padahal sing di pasar garek ibadah mah bisa ibadah. Teu kudu pindah wae kana tajrid. Kecuali anu dititah tajrid ku Allah. Cek Allah tajrid. Ulah sote pindah sorangan lamun Allah geus nitah mah teu naon. Muktasibin jadi mutajarridin tukang usaha eureun. Ayeuna mah cicing di masjid bisa tapi ditahan Allah kuduna. Ulah dorongan nafsu. Cirina ditahan Allah kumaha? Allah nyabut asbabul rizkina. Gitu. Sabab-sabab rezekina ku Allah dicabut. Sabab usahana jalan usahana ku Allah dicabut. Ari anu geus ku Allah dijalankeun dina usaha mah usaha sing ikhlas. Ngawuruk di masjid jeung jalma cicing di jongkok naon bedana? Ngawuruk di masjid ge teh ikhlas mah moal nepi ka surga. Loba nu ngawuruk 70 tahun hareupeun santri 7.000 datang ke akhirat teu boga ganjaran saeutik acan. Naon sababna unggal ngawuruk salah niat. Unggal ngawuruk teh teu eling.
batur mangawuruk bari ngabandungan sifat jamal Allah teu ngaku manehna bisa, manehna unggal ngawuruk asa hebat sabab aing ngawuruk, santri bisa menang aing. Eta ngawuruk bari teh eling. Lain anjeun nu boga bisa Allah, ngawuruk bari eling. Aing bisa dibisakeun ku Allah, kuat dikuatkeun ku Allah, teh eta nu ngawuruk eling. Lamun ngawuruk aing bisa, lamun guru nyebutkeun aing anu bisa, mal barokah ilmuna ka santrina moal. Naon sababna? Nu ngawuruk lagi teh eling. Guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Guruna teu eling, ari muridna kumaha kira-kira? Moal mah bisa eling. Ya nu berkah sote lamun kiai ngawurukna bari eling ka Allah. Diakukeun maka bisa nu manehna moal barokah ilmu teh semua. Matak loba santri nu pinter tapi teu bisa amal. Karena guruna teu eling waktu ngawurukna teh. Matak sebenarnya di santri mah hakikatna guru. Lamun guru ilmuna barokah maka santri jadi saroleh. Lamun guru henteu barokah maka moal matak saroleh. Matak guru di antarana lamun ngajakan salat ka murid, murid teu dekeun nuturkeun istighfar bari ceurik, lain nyalahkeun santri. Saking kurang barokahna ilmu aing, ku budak teu ditarima ilmu aing. Tah matak istighfar, tangtu ing loba teu eling ieu teh. Ilmu sehingga kurang barokah. Ku budak nu saeutik dosana teu ditarima ku mukeun ukulot. Urang mah lain, budak diajakan salat teu milu, amek teh ka budak pan. Goblok sia budak saha sia teh. Sugan diparawan kadal sia ku bapa sia. Seteuing ku diajakan salat. Eta mah nyalahkeun batur ngeunaan kitu mah. Tapi nyalahkeun diri nu mawas diri mah ka. Saking barokahna kurang barokahna ilmu aing teu ditarima ku santri teh teh. Lain keheul ka santri istighfar deui manehna. Kurang barokah ilmu. Matak kewajiban guru ngaduakeun murid memeh ngaji, kewajiban santri ngaduakeun guru memeh ngaji. Supaya nyambung rohanina, santri eling ka Allah, guru na ge eling ka Allah. Allahumma ij'al syaihi syaikhon mursidan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Diuk di tempat pengajian. Moga Gusti guru abdi jadikeun guru mursid, hatena nu eling ka Allah supaya berkah ilmuna keur abdi. Cek guru memeh datang, Allahumma ij'al muridan shodiqon bi rahmatika ya arhamar rahimin. Gusti jadikeun santri diajar hareupeun abdi kabeh murid shodiq. Ulah aya nu teu kasupkeun shodiq karena nu teu meunang ilmu ti guru mursid. Yang bisa ngambil ilmu nafe dari guru mursid hanya murid shodiq. Kajenting murid guru mursid lamun teu shodiq eta murid sifatna moal meunang ilmu nafe. Nu matak aya hayam disileungleman teu ngenog kabeh kunaon nogna kacingcalan. Aya nu ngaji ka guru mursid tapi henteu jadi waliullah gara-gara naon? Gara-gara salah niat nu ngajina. Matak luruskeun niat. Jadi aya nyambung mun silih doakeun antara guru jeung santri eta nyambung rohani. Lamun geus Allah silih doakeun tragedi spiritual. Guru tara ngadoakeun murid, murid tara ngadoakeun guru. Eta tragedi spiritual. Jadi rohani urang teu nyambung jeung rohani guru. Matak hese ilmu narik manfaat teh. Tak gitu. Fa innahu mangkasanyana itu si ba'duhum kulla yaumin dina saban-saban poe yaktuluha merangan itu ba'dun kana itu nafsu marrotin kasiratin kalawan pirang-pirang balikan anu loba yamna'uha anu nyegah itu si ba'dun hakana eta nafsu min sahwatiha tina sahwatna nafsu Fa'arodat maka ngarepkeun itu nafsu antak tula kana yen merangan itu nafsu marrotan wahidatan kalawan balikan anu sahiji patas tarihu mangkareureuh itu nafsu aya anu nita perang sia kunaon capek sia teh munjahadah wae teh
ngarah pae ari geus pae mah eureun sia teu mujahadah. Aya anu kitu nafsu. Eta tina nafsu keneh. Perang ngarah pae. Oh, paengan balas geus ripuh. Urang ge ari migawe nu anu ripuh ni kieu kiting mah pae we. Bener. Ganduakeun budak teh dikeun soleh atuh Gusti paehan we moal soleh budak teh. Eta geus capek eta teh padahal mah ulah gitu. Maehan budak jeung nyolehkeun budak. Kudrat Allah sarua gampangna jeung bisana. Ulah disangka geus teu bisa nyolehkeun budak aing sugan Allah teh. Geus Gusti paehan bae lah. Eta oge kitu si nafsu teh. Geus cenah perang sia teh. Ngarah paeh ke di pangperangan eureun sia teu kudu mujahadah balas 1000. Wae don deui atawana bisa kejadian li ajli ayyata samaa karena arah-arah kasohor atawana ngadenge salama saanasu manusia bi annahu kana yen sanyana itu si ba'dun eta ustus hida di mautan syahid itu ba'dun sok sia cenah perang cek nafsu ngara sia pae engke kasohor ku jalma maneh teh maut syahid. Si horeng teh perang teh hayang kasohor maut syahid. Eta nafsu teu karasa pangaruhan teu puguh ka urang. Teu ikhlas perangna teh. Pan ari geus kasohor maut syahid mangke itu paya kudu mangka kabuktian itu si ba'dun eta syarofan mulia. Lahu karena maut syahid itu wa dzikron jeung jadi panutur jeung dicaritakeun wa dzikron teh pinnasi di manusia wah ti mulut ka mulut si anu maut syahid karasa eta teh nafsu teh mangaruhanana tiga alusnya Pataroka maka ninggalkan itu si ba'dun al-khuruja kana keluar ilal ghazwi kana perang. Teu waka init ninggalkeun. Naon ngaluruskeun heula niat. Perangan heula nafsuna. Pokok dia jidu jeung terkadang manggihan saan sahsu si jalma minan nisati tina tanginas waladati jeung ngeunah pinauin dina hiji warna minal ibadati tina pirang-pirang ibadah makana perkara layajidu huru teu manggihan itu si sahos kana itu mah pinauin akhor dina perkara anu sajen wa ma dalika jeung henteu ari itu nu geus ditutur eta illa li ajli anna haddaha angin karena arah-arah sanyana bagian itu nafsu fihi dina itu amal eta aksaru leuwih loba minal akhor tibatan anu sajen mata geus bosen wiridan ganti ku tadarus Al-Qur'an ku loba salat padahal mah digunta ganti eta lain ikhlas pindah kana salat teh karena dina salat leuwih gede bagian nafsuna pindah awas kudu taliti lin alus ayeuna mah aing rek jadi tukang ngaji we lah ora kasohor ku batur ini salah niat pengkolkeun ku nafsu jadi itu jadi alus uruskeun niat pokona mah memeh amal soleh yang ingat niat sing bener innamal a'malu bin niat sanjana amal mah kumaha niat tapi ari niat teh kumaha ilmu yang kuat akan melahirkan niat yang kuat kan ilmu yang kuat teh ilmu mana? Ilmu nafi. Lamun ilmu manfaat lahir niat nu halus. Lamun ilmu teu manfaat teu bisa niat nu halus. Ilmu yang kuat akan melahirkan niat yang kuat. Niat yang kuat akan melahirkan kemampuan yang hebat. Geus kolot salatna penting qiyamul lail 100 rakaat, tapi budak ngora ngan ukur 4 rakaat. Namun sabaraha niat kolot lebih kuat daripada budak ngora. Lain teu kadoga ngan teu purun budak ngora. Kolot kajen teu ngripuh, terus ada niatna kuat bantu. Mata cek Imam Naksabandi santri maneh masing loba qiyamul lail teh beung perihan kuring tara loba da geus kolot
eta ku santri diintip kiai ari hekte 50 rakaat salat cek santri aing mah 4 rakaat loba kiai teh nyebut loba teh lantaran kuat niatna jadi boga kemampuan kuat. Ilmu yang kuat akan melahirkan niat yang kuat. Niat yang kuat akan melahirkan kemampuan yang hebat. Kemampuan yang hebat melahirkan amal yang hebat. Orang yang punya amal hebat menjadi manusia hebat. Mantak benerkeun hate dina niat kudu selalu beres, alus. Orang yang pintar memainkan niat sehingga punya niat yang tulus itu akan selalu hidup dalam kebaikan. Jadi halus kabeh dan niatna halus bener. Ka masjid niat halus, ngaji niatna halus, maka hasilna nu halus. Nu teu halus hasilna mah salah niatna. Mata kieu ya. Ayat tibadul hukama. Lamun jalma nguruskeun agama tapi tujuanna dunia. Evan, lamun jalma nguruskeun agama tujuanna dunia, ku Allah bakal dikaluarkeun dihijikeun jeung abna dunia. Eureun. Lamun ngurus masjid neangan duit. Lamun erek ngaji tujuanna neangan duit, engke tukang ngaji dihijikeun jeung abna dunia. Tapi lamun jalma neangan dunia, tapi niatna keur kepentingan agama, maka eta ahli dunia ku Allah dihijikeun jeung ahli agama. Jadi tergantung niat urang. Tukang usaha niatna keur kepentingan agama hasil usahana, maka dihijikeun jeung para ulama. Tapi ulama anu tujuanna dunia dihijikeun jeung abna dunia, moal bareng jeung para ulama. Matak lolobana eta mah ahli dunia we. Datang minta tali Roma jual sakitu jadi duitna loba menang sakarung duitna teh saminggu teh sabab jalma nu balung harungkul dari percaya kudu beungan ulama aya nu datang wah ulama mah jadi ririunganna jeung abna dunya wayana kae hirupna jeung abna dunya anu tadina cicing dina agama tapi lamun aya dina urusan dunia tujuan agama dihijikeun jeung ahli agama. Nu matak aya jalma nu beunghar akhirna nutur-nutur kiai. Aya jalma nu beunghar akhirna jadi dulur jeung kiai. Aya kan. Jalma beunghar niatna ikhlas, boga anak kabeh kawin ka jalma anu baru berisa ngaji, deukeut jadi ulama anakna. Anak aing mah ririungan jeung ulama padahal aing mah tukang usaha sabab niat usahana keur kepentingan agama tak kitu kuduna matak innamal a'malu bin niyat fa idza kana di mana-mana kabuktian itu si man si jalma eta min ahli basoiri ti ahli-ahli itu si sahos kasar fa idza kana di mana-mana kabuktian sahos eta min ahli basoir ti reng-rengan jalma anu bareunta hatena boga panempo hate teh nu bareunta hatena intakola maka pindah itu si sahos amma tina perkara malat nu condong ilai itu ma no nafsuhu nafsuna itu si sahos ila guerihi kana lian ti itu mah. Namun eta lamun ayeuna manehna didorong pindah tina tadarus kana salat didorong ku nafsu pindah deui kana sejen. Masabna lamun kana salat engke loba bagianna nafsu dina salat. Pindah deui kana amal soleh salianti salat. Nu saukuran salat. Kitu. Loba qiyamul lail ieu. Ayeuna mah geus nafsu geus capean dina qiyamul lail, ganti cenah ku maca Quran. Maca Quran. Oh si orang dipangaruhan yang maca Quran teh sebab hadun nafsina loba dina maca Quran. Gitu. Lu salat mah nu mayar euy, maca Quran sok anu mayar pan nya. Lumayan tahlil ge setamatan bayar 10 juta di Karawang mah kan. Setamatan. Ari salat mah bejana euy salat dibayar duit. Ah pindah aing kana maca Quran ayeuna. Ka sohor sieu alus maca Qur'ana.
kasohor sieu teh wah pinter baca Quran dipanggil ku beungar pangmacakeun Quran 3 kali tamatan 10 juta ku aing dibayar si oreng kana maca Quran pindah tina salat teh loba piduiteunana dina Quran maca Quran eta bagian nafsu ba'dul hukama mah lamun hafal eta dorongan nafsu pindah kana sajen moal kana maca Quran rek naon aing kholwat ayeuna mah nyingkur nyingkur di mana deket imah nyeun sawung ingkah we pas waliullah mah deket imah sok nyeun tempat cicing nyingkur aya 3 meter di imah teh bebeja ke pamajikan tong diganggunya arek kholwat ya ngan kholwatna ulah dina waktu nu batur butuheun nu sok datang ka ajengan upamana burit ulah kholwat burit engke kasohor Bu, ke pamajikan ajengan. Kiai aya, tuh aya keur holwat, pan kasohor gitu. Ulah, nu batur teu butuheun urang holwat tidinya. Sok aya nu namu jam 3. Tara, di jam 3 bika subuh holwatna tidinya. Atawa batur malila 3 meter ka imah teh. Ngan teu balikna satahun teu balikna. Eta teu pati kuat urang. Namun sebabna lamun pamajikan ngagoreng endog sayang balik. Kau mau beuteung geus lapar mah. Banyeun opor hayam geus seungit ya aduh aing hayang balik. Batur mah 4 tahun teu balik, kilometer ti imah. Namun sababna geus kuat naonana kayakinanna ka Allah geus tarkul halal lain tarkul haram masubat tarkul halal. Mising halal ge geus bisa ninggalkeun batur. Teu karana kena-kena nu halal sadaekna we di dahar kurang teu sanajan halal moal aing moal ngadahar mending keneh loba keneh sedekah daripada mak dina kanikmatan dunia tah kitu fa in tawaathu lamun hek turut itu si nafsu ka itu sahos lam yakun mangkan teu kabuktian lah eta ka itu nafsu fil istigholi dina katungkul bidzalika nau'iku itu warna ibadah naon haddun bagian wa ila lamun teu tawaatu lam yakun laha fil istighol kana mangka kabuktian itu istighol teh eta li ajli haddiha karena arah-arah bagian itu nafsu aya nu getol ibadah tapi bagian nafsu sing taliti awas salah kaya wae nafsu mah itu sangkan jalema kapangaruhan ku maneh rubbama dakhala 157 hikmah ka 157 rubbama dakhala terkadang asup naon ar-riya uriya alaika ka anjeun min hasu la yanduru tina sakira kira teu ningali saal khalqu manusia ilaika ka anjeun ria majang misi nyumput ke salat bisa ria datang wae teu kudu nemrak wae nu penting mah hate salat hareupeun batur aing mah teu hayang kanyahoan batur nyahoan kajeun teu perlu hayang katingali batur ningali kajeun teu dianggap penting paningali jalmi salat ikhlas di hareupeun batur bisa sabab hatena bersih tina boga tujuan kasalian Allah itu ari ngaranna anu hate kurang makrifat mah Kang misi nyumput ge ria we anger ari anu makrifat mah kalau hareupeun batur ge ikhlas we malah mah diajakeun ka mana Kang arek sedekah yang lain ka mana Kang arek kulin we padahal mah rek sedekah tapi cek hate aing teh disebutkeun ieu teh ngara hebat cek batur wah si eta cenah euy sedekah tapi ikhlas teu kudu kitu sebenarnya nu penting hate batur mah nyumputkeun amal lain disebut-sebut ti jalema lain nyumputkeun amal ti jalema hate teu ngaku pagawean urang eta maksudna ulah diaku yen ieu pagawean urang Allah uninga cukup Allah uninga unggul jelema rek nempo rek henteu tapi lain pagawean aing timbul tina sifat jamal Allah aing bisa sedekah timbul tina sifat jamal Allah aing getol ngaji timbul tina sifat jamal Allah eueuh nu uing maka uing teh hebat nu hebat mah Allah anu ngabogaan sifat jamal
kagenteng di hareupeun jalma ikhlas. Teu kudu nyumput wae, ieu mah nyumput. Salat Allahu Akbar, nyumput wae. Nyumput. Tapi hate ngerteg. Ya aing salat nyumput. Lamun aya jalma liwat nyahoeun ka aing teh, wah beureun ceuk jalma teh. Ikhlas bener teh jalma cenah salat teh mani nyumput. Eta ria khofi eta kasih. Asalin ria nya eta ria khofi eta teh kitu teh. Matak itpin wujudaka fi ardil humul teh lain kudu disumput-sumput amal ti makhluk. Gitu. Eta mah keur anu diajar itpin wujudaka fi ardil humulna. Nyumput amal. Mangga cenah kepayun teu tiasa abdi mah nyumput. Itu lain gitu ari ahli Allah mah nyumput teh itu nyumputkeun amal nguburkeun amal teh amal anu aya dina dirina teu aku amal manehna nu halus timbul tina sifat jamal Allah anu goreng timbul tina sifat jalal Allah keur waktu tiba kana goreng nyaksi jalal Allah keur tiba kana halus nyaksi sifat jamal Allah tajalli terus ka Allah. Aewa anta tegesna ari anjeun eta pimakanin di hiji tempat layan duru nu teu ningali saana sumanusa ilaika ka anjeun bihi dina itu makan. Terkadang ria mah bisa anjeun nyumput dina tempat nu teu nyahoeun jalema. Hate nu ngakuna tuh da amal aing alus batan jalma nu sarolat di masjid sebab aing menyumput eta ria teu kanyahoan ria khofi eta yakni najam musannif anna ria sanyana ria kama yadkhulu sapertikeun asub itu ria fil amali dina amal tidak amilahu di mana-mana amal karena itu amal sasahibu nu ngabogaan itu amal inda nasi mugu manusia Ayu sama jeung di ngaranan itu ria teh arya al jali kana ria jali. Lamun amal urang hayang katangar ku jalema amal hareupeun jalema ria jali. Ya dukhulu asub itu ria. Bihi dina itu amal. Idza amilahu di mana-mana amal si jalma kana itu amal. Wahdahu barina sarangan itu si jalma. Bayak sida ku yan neja si jalma bihi ku itu amal teh tawqiron nasi kana ngagungkeunana manusia wa ta'dimahu jeung tegasna kana ngagungkeunana itu si eman itu tawqiron nasi kana ngagungkeunana manusia wa ta'dimahu jeung kana ngagungkeunana eta jalma anu amal teh wa taqdimahu jeung ngaheulakeun itu jalma fil mahafili dina riungan aing amal narek nyumput malik sumpal di temrak-temrak tapi nyumput teh supaya cek jalma aing amal hebat engke lamun ngariung aing dikarepkeun ku jalma teh sabab si tukang amal bari nyumput tuh pannya karasa eta ria tujuanna salah wa musyara'atuhum jeung gagancanganana itu sinas itu wa musyara'atuhum jeung kana gagancanganana itu sinas tujuanana kana gagancangan eta si manusia piqodoi hawaijihi dina jumponan pirang-pirang kabutuhan itu si man aing nyumput salat teh moal temrak-temrak amal ngaras ceuk jalma aing disebut hebat agama disebut amal ikhlas engke lamun aing boga pangutus sieun lamun teu mere sieun kawalat nah eta gegabah hadun nafsi fi ta'ah bisa wae nya fa idza qasara di mana-mana gagabah sa'ahaduhum salah sahijina itu si manusia pihaki dina hakna si man alladzi anu yastahiqu ngahak si man kan itu ladzi inda nafsi dina dirina itu si man istabada maka ngitung-ngitung istabada maka ngitung-ngitung jauh itu si man dalika kana itu anu geus ditutur wastan karohu jeung ngewa itu si man atawa istabada teh ngajadikeun jadi jauh si jalma itu dalika karena itu tenyumponan hakna karena kosoro eta kitu eta istabada maka jauh itu si man dalika kan itu kosoro lamun jalma
tenyumponan kana hak manehna aing nya motor teu mere dah ku aing moal disampeurkeun deui teh jalma gagabah nyumponan hak aing. Nah wastan karoh jeung inkar ngewa si jalma kaitu si ahad. Warubama tawa'ada terkadang ngancam si jalma man ka jalma kasara nu gagabah siman pihaki dina hakna itu man bi mu'alajatillahi kusabab ngaburu-buru keunana Allah lahu kaitu siman bil uqubati kana siksaan. Malah diancam sia teh mareng nya motor ka aing tempokeun sia rugi usahana ge teh nyaho aing teh ieu jalma tukang salat nyumput. Eta jika hebat padahal mah ibadah ria eta teh awas taliti. Kauheul ka jalma nu teu nyumpuanan hak manehna. Wa anallaha jeung sayyidina Gusti Allah eta yakhulu nyiksa Allah. Nyiksa Allah yas'aruhu. Nah ngabalayan Allahu kaitu siman minhu dina kusabab qasara fi haqqihi teh faidal wajada maka di mana-mana manggi sal abdu si abdi hadhil imarata kana ya ciri binafsi dina dirina itu siman fal ya'lam mangka kudu nganyahokeun siman anausna itu siman eta murain anu ria bi amalihi ku amalna itu siman ria wa in akhfahu sanajan nyumputkeun siman kana itu amal anin nasi ti manusia sanajan tukang nyumput amal eta ria anu kitu sifatana bahwa murain wa yusamma jeung dingaranna norhada hadar riya'u ya ria bil khafi ku ngaran ria khafi wala yaslamu jeung mal salamat minar riya'il jali tina ria jali wal khafi jeung khafi illal arifuna kecuali jalma nu makrifat kabeh ka Allah. Teu marifat mah salamat tina ria jali jeung khafi. Al muwahhiduna anu nauhidkeun kabeh ka Allah. Ya Allah taala karena sana Gusti Allah taala harahum ngabersihkeun Allah hum ka itu arifun an nadrihim tina min daqaiqi syirki tina lemas-lemesna musyrik. Itu wa qayyaba jeung nyamarkeun Allah an-nadrihim tina paningalina itu si arifun nyamarkeun Allah tina paningalina itu arifun ru'yatal khalqi kana ningalina makhluk bima sabab perkara asraqa anu moncorong itu malak qulubihim kana hatena itu arifun min anwaril yakini tina pirang-pirang nur yakin wal ma'rifati jeung ma'rifat keur arifin mah sabab caang hatena ku nur ma'rifat mangka teh hayangan kanyahoan ku jelema mah menta hakna ka jelema ka manehna jeung teu ngarasa alus dirina sabab Allah musyrik falam yarju maka teu ngarep-ngarep itu arifin minhum titu khalqa husula manfaatin kana hasil manfaat walam yakhafu jeung teu rempan itu arifin min ibalihim ti arah-arahna itu khalqa wujuda madaratin kana ayana madara ti arah-arah jalma anu jalma mere madarat ka manehna nganyarikeun manehna teu naon-naon henteu ngabogaan hak manehna teu sieunun datang madarati makhluk teu sieunun dipilaraan ku makhluk sabab naon hakikatna kabeh ti Allah geus kitu fa'amaluha ulai mangkari amalna itu jalma-jalma nu makrifat ka Allah eta khalisatun anu bersih wa in amaluha sanajan amal itu arifin kana itu amal baina adhrin nasi di hareupeun manusia sanajan amal di hareupeun jalma sabab hatena ningalina ka Allah teu merhatikeun paningali jalma maka ikhlas dina amal itu jadi lain kudu sumpat-sumput hate kudu makrifat ka Allah engke ikhlas hareupeun jalma amal marek teu malah mah dijelaskeun batur ka mana Kang arek sedekah wing tapi nekadkeun lain manehna nu bisa sedekah Allah ngabisakeun wing sedekah kunaon dibejakeun ngara jadi contoh ka batur urutan si aing tah ye sedekah
Tapi jadi aku kumanehna kajenting rek mana rek sedekah. Tapi aing sedekah Allah nu ngabogakeun, init gerak Allah nu ngagerakeun, hayang sedekah Allah nu ngahayangkeun. Geus, mantak nyaksikan sifat jamal Allah dina nalika sedekah kajen hareupeun batur ikhlas. Kudu disumpat sumput. Doa ya. Halik jeung halik kalisa. Kunaon kudu halik? Aing ek sedekah. Naon kudu nyingkir. Pancen aya sedekah ulah kanyaon ku jalema, entak ka arinit heula ka ditu. Ek sedekah ka ajengan jalma nu aya sina arinit. Balas kurang paham eta kan. Balas kurang paham, marukan beureun ulah katingali ku jalma. Ulah teh hayang kanyahoan, ulah teh hayang katingali makhluk jalma ningali, jalma nyahoan. Entong kudu sieun. Ngan aing teh hayang katingali tas kitu. Keun bae batur ningali ngan urangna teh hayang katingali. Kan bae batur nyahoan urang salat, asulah urangna teh hayang kanyahoan ku batur salat. Itu ikhlas amal. Waman sing sajalma lam yahuddo anu teu kabagian si iman. Bihada ku ieu perkara aw syahada atawa nyaksi si iman al khalqa ka makhluk wa tawaqqa'a jeung tumiba siman minhum ti tu khalqa husulal manafi kana hasilna manfaat wa dab'at dori jeung kana hasilna wa dab'al madori jeung nolakna kamadaratan bahwa ari tu siman eta al muroi anu riya bi amali ku amalna itu siman. Nu bukti mah jang kudu makrifat teh ka Allah. Moal bisa ikhlas jalma nu teu makrifat mah ka Allah. Wah ulah sok mamawa ajimah sia musyrik cenah. Komo mamawa keris. Tapi hate teh makrifat. Da lain pedah mamus mawa keris, musing teu mau keris ge kana ke joge musyrik. Pokona mah kudu makrifat urang teh kan. Itu ari makrifat mah moal musyrik. Ayeuna mah keris. Mungkin dina keris aya jin anu cicing di dieu sehingga jalma lamun nyekel ieu teu terang. Musyrik teu? Moal musyrik. Mungkin dina ieu keris jin cicing. Itu jinna makhluk Allah sagalana oge. Bisakeun ku Allah, tapi lamun sanajan jin cicing di dieu, tapi Allah ngarsakeun dobrak mah dikadek, beunang dikadek. Musyrik mah moal. Ya kah? Lain kudu ayeuna urang nyingkah tina perkara jadi sabab musyrik hate ulah musyrik. Kudu makrifat moal musyrik. Kana sangu musyrik teu? Teu. Urang mah ari hayang dahar teh, ari leuleus teh inget kana sangu. Poho ka Allah na teh musyrik na. Jadi teu kana keris ge kana sangu ge musyrik urang. Lantaran hate teu makrifat. Lamun makrifat mah moal bisa musyrik. Kana naon-naon ge perkara. Jadi musyrik mah moal. Ayana jin jadi musyrik teu? Teu jadi musyrik. Malah kanu makrifat jin ge ngararaji. Rek aya nu ngahianat batur jin anu ngajagana ge. Tapi lain dititah, dipapatahan ku urang, diberi sesajen, lain gitu. Eta mah hayang ngahidmah ka guruna, peda aing sok ngaji, aya nu hianat ka guru aing nu bagian ngajagana. Musyrik mah moal musyrik. Sanajan jin anu ngahalanganna. Lumatak kudu makrifat teh ka Allah. Wa in abada jeung sanajan ibadah sejalma Allah ka Gusti Allah pi jabalin di gunung bae sulayarahu kalau sekira-kira teu ningali kasiman saahadun hiji jalma walam yasma jeung wala yasma'u jeung teu ngadenge itu si ahad bi ka itu siman sanajan ibadahna cicing di luhur gunung eueuh nu nyamun jalma lamun teu kasipatan ku sifat anu tadi mah riya we anger ka dia we anger. Cing inget ta tingali tingkah arifin kumaha. Nu pinu hatena ku nur makrifat, moal matak jadi musyrik sanajan di hareupeun jalma, moal matak jadi ria sanajan hareupeun jalma. Tapi anu hatena kosong tina nur makrifat, sanajan ibadah di luhur gunung oge batur teu nyaron ria we anger. Istisrofuka
ari ngarep-ngarepna anjeun. Ngarep-ngarep bahasana. Atawa kieu ngalogatana ngitung-ngitung mulyana anjeun. Ayyuhal muridu eling-eling jalma nu ngarepkeun usul ka Allah. Hikmah ka 158. Aya mahabbatuka tegesna resepna anjeun wa mailuka jeung condongna anjeun ila aya lama kana yen nyahoan sa'al khalqu makhluk bi hususiatika kana kaistimewaan anjeun. Lamun ngitung-ngitung mulia atawa mikaresep kana yen manusia teh supaya nyaho kana kaistimewaan urang aya bima tegasna kalawan perkara wasokan nangtukeun ka anjeun sallallahu Gusti Allah bi kana itu mah min ilmin nafi'in tina ilmu nafi' aw amalin sholihin atawa amal soleh aw akhwalin batiniyatin atawa tingkah nu bangsa batin eta dalilun ciri ala adami sidqika kana henteu benerna anjeun fi ubudiyatika dina ibadah anjeun. Lamun ngarep-ngarep jalema nyahoeun kana kaistimewaan urang, istisyraf teh maksudna. Ta eta teh hiji tanda bahwa urang teh cacat ubudiyah. Cacat ubudiyah teh salah tujuan hate cacat ubudiyah. Urang teh sok tahajud. Tah, batur nyahoeun urang sok tahajud teh atau urang teh atawa urangna ngarep-ngarep atawa hitung hebat mun batur nyahoeun ka aing hebat lah. Bahasa istisyraf teh bisa ngarep-ngarep, bisa ngitung-ngitung mulia, bisa. Anu makna naon resep jeung hayang kanyahoan ku jalema kaistimewaan urang. Jalma minta doa, beukeudekeun didoaan, ini balik diinum cager. Hate aya resep ya mun kanyahoan aing eta cager meunang aing atau ieu teh ta eta cacat ubudiyah, salah tujuan. Dina ngadoa anu tadi teh teu ikhlas artina. Cacat ubudiyah teh teu ikhlas atuh. Cacat ubudiyah. Seperti ngadoa ngarep-ngarep ijabah, cacat ubudiyah. Mata geus diijabah eureun ngadoana. Batur mah lain, ngadoa ka Allah di idharul ubudiyah. Ibadah we hungkul Gusti abdi mah ku ngadoa. Jalma minta doa, ibadah abdi ku ngadoakeun ieu jalma. Geus sakitu teh kepentingan. Rek nyahoan batur, rek cager, rek henteu, rek nyahoan, rek henteu batur teu penting. Lamun aya hayang dina hate. Pas teh cager, Kang, cagur, budak abdi teh geus dicampe ku akang. Dina hate aya gentos ya hayang teuing batur nyarahun yen eta cageurna meunang aing sabab engke bakal loba jalma nu minta doa geus datang minta doa lumayan lamun hege datang sampai 100 urang ari kali 100.000 lumayan pan duitna bener. Eta cacat ubudiyah salah tujuan hate gitu. Di anasid kok karena sanyana bener fil ubudiyati dina ubudiyah ari ubudiyah teh pagawean nu dipigawe ku hate ngaranna ubudiyah aya ibadah aya ubudiyah aya abudah. Ibadah pagawean jasmania, ubudiyah pagawean hate, abudah pagawean sir eta abudah ngaranna ibadah ubudiyah abudah. Cacat ubudiyah teh salah tingkah hate, salah tujuan hate dina ibadah. Eta bahasana cacat ubudiyah. Fil ubudiyati dina ubudiyah huwa aritu sidku eta tarhul agyari mijeun tarhun teh ngalungkeun cikurang mijeun agyar. Wa adamul iltifati jeung teu ngareret ilaiha kana itu agyar. Roksan sama sekali. Ya, ngaran sidik ubudiyah teh dina hate eueuh tujuan kasalian Allah. Geus eta anu sidik ubudiyah.
Iya dina hate make aya resep kanyahoan ku batur. Lah jelema teh datang ka aing minta cai. Kunaon anja datang ka? Kapan cenah si anu ge cager cenah ku akang teh. Atoh cacad ubudiah teh sebal salah. Gitu. Teu make tasawuf cacad ubudiah. Batal tasawufna cacad ubudiah. Cek ilmu tasawuf batal. Ya, ilmu tilu fikih, tasawuf, tauhid. Ngaran pagaweanana ya nu migawena tilu jawari, qalbu, sir. Ngaran pagaweanana ibadah, ubudiyah, abudah. Ngaran jurusanana syariat, tarekat, hakikat. Nah, gitu. Nu migawena awak, hate, sir. Gelarna tilu abid, zahid, arif. Tilu-tilu. Nah, anu ibadah makjur teh nu bener cek tilu hukum. Ibadah bener cek fikih, praktek ibadahna. Cek tasawuf bener tujuan hatena, cek tauhid bener patekadanana. Eta ibadah makjur nu diganjarkeun kitu. Ibadahna sah cek fikih, tapi cacat ubudiyah. Boro-boro diganjar diterima ge moal ku Allah. Sabab syaratna diterima amal sidik ubudiyah. Ulah aya tujuan kasalian Allah. Sidik ubudiyah. Syarat diterima amal sidik ubudiyah, syarat diganjar tong aya musyrik dina hate. Yakin ka Allah. Aya. Ieu mah teu apal cenah diterima na salat mah jeung diganjarna salat urang teu apal. Teu apal saten teu apal ilmuna. Anu nyahoan ilmuna mah apal. Syarat diterima amal aya, syarat diganjarna amal aya, syarat digamar, syarat diganjar usul ka Allah, syarat diterima terbuka tujuan kasalian Allah. Seperti dina fikih aya syarat sah salat. Lamun tina syarat rukun jauh tina pabatalan, eta salat sah. Tapi can tangtu diterima ku Allah, sabab diterima syaratna kudu ikhlas. Ikhlas can buku diganjar, ikhlas nu mana? Ikhlas ke beda-beda, ikhlas abidin, ikhlas muridin, ikhlas wasilin, ikhlas arifin. Diterima. Ari diganjar naon? Sidik abudah. Sidik abudah teh hate usul ka Allah, teu aya musyrik khafi. Komo jali mah. Matak wa'budullaha wala tusyriku bihi syai'a. Anjeun kudu ibadah ka Allah bari ulah musyrik saeutik oge. Nu teu musyrik saeutik oge jalma anu usul nu tajalli ka Allah. Salagi can usul mah anger aya musyrik kopi jalma. Mah bersih tina musyrik kopi. Ari ria eta musyrik kopi eta. Lamun Allah musyrik moal aya ria. Matak anu jalma nu nauhidkeun Allah moal aya ria moal aya ujub kajeun salat walaupun batur. Sabab nauhidkeun Allah. Nu teu nauhidkeun Allah nyumput oge ria. Kas tadi teh tah. Atuh apal kesimpulanana kudu ngaji makrifat jeung tauhid amalkeun engke ria jeung ujub laleungit kabeh. Tah kitu. Jadi urang kudu paham. Sahna ibadah, makbulna ibadah, makjurna ibadah. Aya syarat sah, aya syarat makbul, aya syarat makjur. Syarat sah dina ilmu fikih aya syarat sahna salat. Syarat makbul diterima amal ikhlas, teu boga tujuan kasalian Allah. Syarat diganjar usul ka Allah. Tajalli ka Allah. Kajenting diterima ku Allah, lamun can usul can diganjar. Matak aya jalma nu ibadah can meunang ganjaran. Nyata jalma nu mana? Anu bener tujuan hatena ka Allah tapi masih kene aya musyrik khafi dina hatena. Cacat kene abudah. Nu matak lamun urang kakara bisa bener cek fikih mah ibadah teh encan diterima. Kakara sahungkul. Lamun rek daftar polisi teh mah syaratna kelakuan baik, syaratna izin orang tua, geus aya dina map kabeh persyaratan jangkung sampai meter 75. Geus komplit can distorkeun eta kakara sah.
kakara komplit persyaratan di imang geus mikiran gaji salah. Ini telah ke kantor polisi daftar jadi polisi. Lamun geus ditarima tak engke eta makbul. Leuheung mikiran gaji ge, tapi lamun salah digawe mah dipecat deui, Pak. Jadi urang lamun geus sah ceuk fikih tuluy sidik ubudiah tapi hate can usul can diganyar ibadah. Matak loba nu ibadah can meunang ganjaran. Gogoboh cenah yeuh bakal frustasi aja mending dibejakeun ti ayeuna daripada isukan geus di akhirat kosong melongpong aing ladang tahajud ladang duha wah geus loba euy ceng-celengan ari aya isukan di teang dibuka Allah kosong teu dibejaan ku guruna ban ayeuna urang dibejakeun lamun geus apal syarat makbul syarat majur ti ayeuna geus nyaho salat aing moal diganyar naon eueuh musyahadah dina waktu salat. Kita di ditu kemun dibuka mualayaan. Matak ayeuna mikir sangkan ayaan kumaha. Ngaji ilmu marifat, ngaji tauhid. Tuluy nepi ka jadi taroki jeung suluk, jadi ahli usul. Tah geus usul syarat diganyarna amal teh kudu usul ka Allah. Syarat ditarimana amal tong boga tujuan kasalian Allah. Syarat sahna amal aya diatur dina ilmu fikih. Syarat sah puasa, syarat sahna salat aya Pak. Rukun dipigawe, pabatalan ditinggalkeun, syarat sah ditincak. Aya teh kakara bener. Sah ceuk fikih. Matak ibadah aya nu sah, aya nu makbul, aya nu majur. Tilu tingkat ibadah. Salat urang aya nu sah, aya nu makbul, aya nu majur. Cenah teu apal ditarima nama, teu apal soten teu apal ilmu, napan anu apal ilmu mah dibere ilmu ku Allah. Maneh lamun ikhlas ku aing ditarima. Geus pugupan. Ayeuna urang teu bisa ikhlas jadi moal ditarima. Mentak tas salat teh istighfar Gusti hampura teu bisa ikhlasna abdi waktu amal. Menta dihampura ka Allah. Sabab ari ngaran teu ikhlas teh dora kana hate. Dosa eta. Lamun salat teu ikhlas dosa, dosa hate eta teh. Gitu. Lamun hegaina teu bisa usul, doraka sir, teu bisa usul. Goplah mahjub doraka sir eta. Udah apal Kang doraka na jasad naon, doraka na hate naon, doraka na sir naon. Ngaji teh kudu sing tamat urang kadinya. Rek ibadah pan urang. Matak ciri alim akhirat mah neangan ilmu teh ilmu nu fardu ain heula jeung nu rek dipake ibadah. Tarawang ka ngaji nu teu fardu kifayah mah engke we. Fardu kifayah mah. Tong maka kudu riweuh-riweuh ku fardu kifayah fardu ain heula. Ilmu fikih, ilmu tasawuf, ilmu tauhid kudu diaji. Sabab anu ngatur benerna ibadah jasad ilmu fikih, anu ngatur benerna tujuan hate ilmu tasawuf, anu ngatur benerna patekadan ilmu marifat, ilmu tauhid. Lamun orang teu ngaji marifat teu ngaji tauhid salah terus patekadan urang. Lamun orang teu ngaji tasawuf moal bener tujuan hate. Matak jalma anu ibadahna ngakara boga ilmu fikih unggul sah salatna tapi hate teu diurus. Ka sawah ka mana poho ge ka arepe teu diurus hate. Sabab ilmu fikih mah wilayahna dina urusan hate mah. Ilmu fikih mah ngatur gerakan anggota ieu. Urusan hate mah kudu ilmu tasawuf. Benerna tingkah hate nu kumaha ujub riya takabur kuduna ridho khauf roja tawakal aya na hate teh aya. Nah eta ilmu tasawuf nu ngatur. Seperti musyrik, seperti syak eta nu ngatur ilmu tauhid. Ceuk ilmu tauhid nu kieu syak, ceuk ilmu tauhid nu kieu mah musyrik, ceuk ilmu tauhid nu kieu ngaran kufur. Lamun teu apal ilmu tauhid rek apal kufur kumaha. Mata loba jalma nu ibadah ka Allah padahal bari musyrik rarasaanana iman sebab teu apal musyrik datara ngaji ilmu tauhid. Ari ngaji tauhid mah ngaji kufur, musyrik, syak, iman, makrifat diaji dina ilmu tauhid mah. Namun batal marifatna, batal imanna kufur hukumna. Di mana kufur hukumna langgang dina nerakana. Entos kitu ilmu tauhid eta nu ngatur. Dina lebah patekadan. Matak rek ibadah teh kudu make tilu ilmu fikih, ilmu tasawuf, ilmu tauhid. Tilu ilmu ibadah teh.
walau kunta maka lamun kabuktian anjeun eta sodikon anu bener fi ubudiyati rabbi dina ubudiyah ka pangeran lakona ta tangtu ngalap cukup anjeun bi ilmihi kana nyahona Allah bika ka anjeun lamun bener anjeun sidik ubudiyah mal hayang kasaksi ku jelema mal hayang dipuji ku jelema cukup Allah uninga geus sakitu nu teu ngalap cukup ku panguninga Allah sehingga hayang kanyahuan ku jalma-jalma eta ciri henteu sidik ubudiyah itu matak jalma ngadoa ngarep-ngarep ijabah cacat ubudiyah ngadoa asa teh pada tujuan kana ijabah lain tujuan ka Allah ari ijabah Allah lain ayeuna urang ngadoa tujuanna ijabah cacat ubudiyah di mana ngadoa cacat ubudiyah engke di mana diijabahna ku Allah istidraj panyungkun ti Allah matak teh sanggeus dibere urang minta beunghar Allah mere beunghar sanggeus beunghar hate beuki jauh ti Allah ibarat ge horean sabab istidraj teh panyungkun ari panyungkun bahasana kumaha koplebok cur mantog teh nah dibere ku Allah tapi ditundung bener kawas PHK ti pabrik beres 100 juta nganepi ka kiamah sia tong datang deui ka dieu cik Allah kop sia minta duit ka aing hayang loba dibere ku aing loba ngan sia nyingkah ti aing duit ka ditu nah kitu mata katingali sabadari ijabah doa eta hirup jalma jadi teu bener karena naon ijabah doana istidraj ya ijabah doa teh aya istidraj aya ihana aya mauna aya karomah ijabah doa mata kudu paham doa aya sabaraha tingkat doa suul adab doa husnul adab doa li izharil faqih doa qiyaman bi hukukir rububiyah doa li izharil ubudiyah ijabah doa ijabah bi ainil matlub ijabah bi ghairi ainil matlub can ngaji bab doana ge mata loba jalma nu doa tapi hakikatna li ngadoa mah kudu kumpul anu dua syaratna cek ahli Allah syaratna doa anu ijabahna maunah syaratna dua hiji ma'rifat bil jam'i waktu ngadoana kadua husnul adab lamun teu ma'rifat ngadoa lain ngadoa sabab ari ngaran doa mah amrun ma astila wa aksuhud doa lamun nitah kasaluhureun ngaranna doa ka Allahna teu nyaho ngadoana ge moal ka Allah cisok jalma teh nyaho ka Allah waktu ya Allah ka mana hatena cisok naon nu ditekankeun Allah ku anjeunna pan teu puguh ya Allah ingetna kana alif lam lam ha lain eta Allah mah kade eta mangaran Allah mun ditulis ku Arab alif lam lam ha kitu Allah na mah lain eta dat pangabogaan jenengan Allah nu ditulis ku Arab alif lam lam ha matak mengenal Allah dengan sifat-sifatnya kurang diaji ilmu ma'rifat sifat-sifat Allah anu wajib di Allah nu mustahilna kurang ke dimakrifatkeun supaya urang kenal Allah di mana ya Allah tah puguh nekadkeun Allahna lamun jalma can puguh nekadkeun Allah ya Allah ka mana teu ka mana-mana can nyaho Allah kalau inget teh kan alif lam lam ha ya Allah alif lam lam ha matak dina kitab Syekh Abdul Muhyi man dzakarallaha la ya'lamullaha sajalma nu inget kana alif lam lam ha teu nyahoan Allah eta lamun nyaho Allah mah kadinya urang lamun nyaho Ki Zaid eta nu jangkung badak di mana ya Zaid inget tak jangkung badak eta kana Zaidal cisok sok pikir ayeuna Allah ngaranna Allah tapi teu apal yen Allah teh dat anu boga jenengan Allah perlu diaji ku urang ari dat Allah teh kumaha sifat Allah teh kumaha afal Allah teh kumaha sanggeus nyaho sifat Allah afal Allah dat Allah kakara urang ya Allah teh ka dat nu ngabogaan si sifat nu dingaranan Allah tak kakara makrifat disebut tuluykeun Palau kunta sadiqon fi ubudiyati rabbi laqana tabi ilmihi bika lamun anjeun sidik ubudiyah tangtu ngalap cukup ku uningana Allah teu perlu
salian ti Allah uningan. Walam tuhibba jeung henteu mikaresep anjeun ayu allimaka ayya'lamaka kana yen nyaho ka anjeun sagueruh lian Allah. Teu perlu makhluk Allah nyaho kana amal urang lantaran cukup ku panuningan Allah. Sanajan nyaho ge manusia sabat eueuh hungkul bae. Uluh sia eta mah euy loba salatna bisa ngagajar mah. Matak teu perlu jalma nyahoan kana amal urang. Teu perlu makhluk Allah apaleun kana amal urang. Cukup. Lamun bener sidik kubu dia. Patugoru mangka ditimurukeun. Alahalika kana tingkah anjeun. Naon min ru'yatil agyari tina ninggalina agyar lahu karana Allah. Ditimurukeun tina ninggalina agyar lahu karena Allah. Kumaha maksudna? Ya, maka Allah Ta'ala mangpaurkeun abdina itu ngahariwangkeun abdina bisi dina balika Allah teh rurat teret ka agyar. Aya nu balika Allah rurat teret ka agyar. Mata hese usulna. Eta mah hitung-hitung jalma rek ka Ciawi titah meuli tahu pamajikan di pamoyanan aya nu keur ngariung, milu ngariung. Di Cipanas aya nu eureun, aya nu keur ngariung, milu deui ngariung. Hese nepina. Ayeuna rek usul ka Allah taroki rurat teret heula. Lila nepina. Zikir luruskan tujuan ka Allah. Ngarah teh usulna. Ya lain. Zikir heula di jalan teh. Lantaran ingat aing geus dikir ieu loba nu mere duit. Jadi asa ngeunah niupan sirah batur teh. Tuluy we jadi dukun heula tukang niupan sirah. Lila-lila lilir inget deui ini deui menuju deui suluk taroki jeung suluk ka Allah. Lila usulna di jalan lempang sumpang simpang lila. Hartina sumpang simpang teh rudat teret ka agyar. Pan engke di mana ngadua urang sok aya makom mustajab. Di mana ngadua ijabah. Nah aya nu kapitnah ku ijabah. Sababna unggal nu dicabak cager, nu ditiup cager. Jalma yang beunghar didoakeun beunghar. Loba nu mere duitna, asa ngeunah euy ngajampean batur teh. Jadi rek usul teh tetulus betah ngarawuan duit menang sakarung sabulan teh. Naon sababna? Kan ari anu gede mah ka mana aya naon maksud? Ngajual tanah sabaraha 20 miliar. Tenang we ajengan ke dibere 2 miliar. Tereh pala duitna. Matak pikir deui manehanana hayang niup cager supaya ijabah doa. Tapi tujuanna kana duit hese usul ka Allah. Kala ngadawu sabaduhum sawarna para ulama man sing sajalma ahban mikaresep man ayat la akan aya ningali saana sumanusa ala amalihi kana amal man bahwa mangkarituman eta murain anu ria. Sajalma anu betah bunga hate karena batur nyahoan kana amal urang yen amal urang teh alus eta ria amal. Itu waman sing sajalma ahaban mikaresep itu siman ayat la kana aya ningali saana anasu manusia ala halihi kana tingkahna itu siman bahwa itu siman eta kadzabun anu loba bohongna tukang bohong resep katingali ku manusia tingkahna eta siman hal eta kadzab hada ta arieu perkara teh eta pibidayati suluki dina mimiti suluk. Tah ieu teh kajadian kieu teh dina mimiti suluk. Rek jadi kadab, rek jadi murain. Kisah. Mantak dina zikir ka Allah ulah rurat teret kalian Allah. Pa intah kokom maka lamun hek nganyatakeun salabdi si abdi fil ma'rifati dina ma'rifat. Lamun si abdi ma'rifatna ma'rifat khos, kitu tahaqququl abdu fil ma'rifat. Lamun si abdi daukiyah dina makrifat ka Allah tahaqquq teh
wa musyahadatil wahdaniyati jeung nyaksina nunggalna Allah. Asyurufata kana tasarruf Allah pala baksa mangka teu bahaya bil ikhbari kalawan ngabejakeun bi amalihi kana amalna itu si abdi walidhari jeung ngadohirkeun di mahasini akhwalihi kana alusna pirang-pirang tingkahna itu si abdi liyu adia supaya nyumponan itu si abdi hak syukriha kana hak syukuranna itu hak syukuranna itu amal waliyak tadi jeung supaya turut bihi ka itu si abdi saguruhu lianti itu si abdi lamun jalma geus tahaqquq dina makom musyahadah sing bebeja ge moal matak jadi ria ya kamana Kang arek mere duit tuh ka mitoha sabaraha 100 juta jadi ria moal naon sababna tahaqquq dina makom musyahadah keur waktu merena teu ngarasa dirina nu bisa tapi ngabandungan irodah Allah tah jamal Allah keur dohir di aing sehingga aing bisa migawe alus lamun Allah teu ngadohirkeun sifat jamalna maka moal dohir pagawean alus di kuring jadi lain kuring nu alus teh Allah dina mere kuring teh moal jadi ria eta sing ditanyakeun malah ngaja dibejakeun supaya ditarurutan ku batur kamana Kang mere duit sabaraha 100 juta ka mana ka mitoha sugande maraneh jadi balager ka mitoha itu dalawan koret ka mitoha oge pan moal jadi bahaya fala baksa mangka teh entak jadi bahaya jadi lamun urang migawe hiji perkara ningali tasarruf Allah anu di diri urang lamun ningali ka batur ningali tasarruf Allah di diri batur eta jalma keur dikitukeun ku Allah jalma anu alus timbul tina sifat jamal Allah matak eta jalma keur salat antang salatna wah sifat jamal Allah dohir di eta jalma matak makhluk tempat dohir sifat Allah tempat dohir afal Allah makhluk duhur makhluk mah lain pada aya pagawean alus eta makhluk alus lain itu tempat dohir bageurna Allah itu eta bager Allah mere duit 100 juta ka mitoha eta bageurna Allah dohir di eta jalma ulah ngaku aing bager ulah lamun ngaku bahaya meroin ke bebeja ka batur arek sedekah teh pamabnyu amri ahli toriki mangka ari anu diadegkeun dina urusan ahli tarekat bibtidai fil bidayati dina mimiti eta alal firori netepan kana mabur minal khalqiti makhluk wal infirodi jeung mencil bil mulkil haqqi kalawan ratu anu hak wa ikhfail amali jeung nyamarkeun amal wa kitmanil akhwali jeung nyumputkeun pirang-pirang kalakuan hate akhwal tahqiqon tingkah nganyatakeun li panaihim kana panakna itu si arbabul basoir tadi atau si manusia ka manusia kan gampang lipanaihim karena panakna itu si abdi si manusia wa tasbitan jeung netepkeun li juhdihim kana juhudna eta si abdi si manusia teh manusia sa muridin tadi wa amalan jeung amal ala salamati qulubihim itu netepan kana salamet hatena itu si mubad atau si muridin wahuban jeung karena mika cinta bi ikhlasi amalihim dina ikhlas amalna itu si muridin nah ngan pamabniu amri ahli toriki ari urusan nu diadegkeun ku ahli tarekat artina kumaha atuh kasimpulanna nama cek ahli-ahli tarekat dina mimiti mah wayahna maneh kudu mabur ti makhluk itu ulah nemrak-nemrak amal ulah nemrak-nemrak tingkah hate hayang kanyahoan ikhlasna sehingga ditemrak-temrak urang dihareupeun batur ulah ujang itu tapi lamun geus nepi ka makom arifin mah rek nemrak rek samarge sarua wae bedan ari keur nu diajar mah ulah ngajakeun aing hayang tuturuti ka arifin rek ka mana Kang rek sedekah ulah mah sabab naon makomna beda lain makom arifin makom diajar keneh bisi jadi ria ngabejakeun mah tangtu batur nyahoon aing teh jalma berehan engke jadi ria
hatta idza tamakana sehingga mana bi ikhlasi amalihim li sayyidihim itu ka gustina itu si ubad atau si murid. Nah hatta idza tamakana sehingga di mana-mana kongang non al yakinu yakin, di mana-mana tumetep atau maksudnya di mana-mana tumetep itu yakin, wa ayadu jeung nguatan itu si ubad birrusuhi kalawan tumancep wa tamkini jeung tamkin wa tahaqqaqu jeung nyatakeun itu si ubad atau si muridin bihaqikatil panai kana hakikat pana warodu jeung baralik itu si muridin ila wujudil baqoi kana ayana baqo murid teh tadina aya mah jadi arifin itu pahunaka mangkadina itu tempat insyaallah mengersakeun insyaallah Gusti Allah adharahu ngadohirkeun itu si ubad ka itu ya adharu ngadohirkeun Allah ka itu si ubad wa insyaallah mengersakeun Allah satarahu nutupan Allah ka itu ubad walam tata'allaq jeung teu cumantel naon iradatuhum pakarepan itu ubad geus jadi arifin teh biduhurin kana dohir wala khufain jeung teu cumantel kana samar rek samar amal rek nyumput amal sarua bae keur arifin mah muridin gunu geus jadi arifin di mana geus tahakkuk dina maqam usul ka Allah taala nemrak jeung samar sarua bae itu bal yariduna balita baralik itu si mubate atau si arifin aya nu geus jadi arifin al amro kana urusan atawa kieu bal yaruduna balik tangabalikeun itu si ubad itu ka eta urusan al amro kana urusan ilahi ka Allah kumaha wae lah ku Allah fidalika dina itu ikhfa jeung luhur rek ngadohirkeun arek ditemrakeun arek disamarkeun kumaha Allah we teu boga kahayang nu hayang dohir abid dohir nu hayang samar abid samar geus kumaha Allah we pasrah fidalika dina itu luhur jeung khafa sumabayana turun metrakeun musonib hakikata sidkin kana hakikatna hakikata sidkil ubudiyati kana hakikatna sidik ubudiyah bi qaulihi kalawan dawuhan musonib ghaib nadro khalqi ilaika wallahu